ayat ieu neruskeun ayat nu kamari, di mana kamari dijelaskan bahwa engke di yaumul kiamah para rasul-rasul dipanggil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ditanya para rasul teh dek dipenta pertanggungjawaban tentang tabligur risalahna, kena kasaksian ku umat, kena kadenge ku umat, kena kanyahoan ku umat. Maksudna hendak mengecek mana umat iman ka rasulna di masing-masing zamanna jeung mana umat anu teu iman bahkan ngalawan ka rasul-rasulna. Maka rasul dipanggil ku Gusti Allah di BAP, ditanya soal nyampaikeun risalahna. Masya Allah. Ulah-ulah rasul dipanggil ku Gusti Allah anu ieu teh ancamanana neraka. Sangkilang bupati bae di peta pertanggungjawabanana, gubernur di peta pertanggungjawabanana, DPR di peta pertanggungjawabanana, nyana teh kesang badag kesang halus. Lamun nyana teu main jalan dapur bahaya. Untung jalan aya dua, hiji jalan hareup, kadua jalan dapur. Lolobana pejabat make jalan dapur. Iyalah lantaran dipenta pertanggungjawabanana presiden ndek mikeun jabatanana ke penerus bangsa. Ieu dipenta pertanggungjawabanana selama nyana menjabat 1 periode atau 2 periode. Apa yang telah dilaksanakan sesuai atau tidak melaksanakan dengan aturan-aturanna. Lantaran singade negara urang teh lain milik pejabat, kutitipkan bangsa dan negara ku cek Bung Karno. Bahasana ge kutitipkan. Bener sia nyekal titipanana aman. Teu bener sia di dunia bisa aman lantaran bisa jalan dapur, tapi tidak ada yang bisa aman di Mahkamah Agung Rabbul Jalil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bakal disaksian ku urang bagaimanakah Bung Karno dulu, dan bagaimanakah Soeharto dulu, dan bagaimanakah Gus Dur, bagaimanakah Megawati, termasuk orang yang kecil Habibie. Bakal dipenta pertanggungjawabanana kok bisa lucut eta tim-tim, termasuk SBY 2 periode dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Allah engke di Rabbul Jalil, urang sebagai saksina. Muncul coba saksi lu pernah di presidenan ku SBY, coba dia. Wah kabeh berdesak-desak, berdesak-desakan, saya saksi. Kumaha sia ieu waktu presiden SBY jadi presiden teh bensin kumaha. Dan lain sebagainya, buruh ditanya, petani ditanya, pedagang ditanya, kabeh ditanya. Di dunia mah bisa lulus di MK, di dunia mah bisa lulus di KPK, di dunia mah bisa lulus di berbagai kendala lantaran bisa jalan dapur. Di hadapan Allah malaikat batu bisa disogok lantaran malaikat batu beukeun dahar. Teu beukeun dahar jeung make nyogok make naon atuh malaikat teh dibere awewe aing mah teu hayang cek malaikat. Teu hayang emang polisi ya sali bere awewe we haji bae irungna beukah. Wah, ini makanan gua. Eta. Ieu Rasul teh dipanggil ku Gusti Allah. Ndek ditanya soal tabligur risalahna sesuai atawa henteu. Nu bisa ngomong sakitu ge Rasul teh tepat-tepat bae. Ngalaksanakeun tugas dan nu pohara. Begitu dipanggil ku Gusti Allah, kumaha jawabna? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Nu bisa jawab kabeh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, da Gusti nu maha uning kana urusan-urusan anu gaib mangga nyanggakeun eueuh nu ngajawab. Panggil Kangjeng Nabi Isa maju Kangjeng Nabi Isa. Tanya ku Gusti Allah, selama maneh hirup di dunia dijieunkeun pangeran ku umat Kristiani, dijieunkeun Tuhan ku umat Katolik,
dijieunkeun pangeran ku umat Kristen Protestan. Nah ieu maneh teh nitah ka umat bahwa maneh teh pangeran, nyangakeun sadaya-daya Gusti ka Gusti. Gusti nu maha uning abdi beusi kacaletot ngomong Gusti. Rempan abdi lantaran ieu teh seuneu di sakelilingna salah seren neraka. Teu mamri eta rasul, teu mamri eta nabi, teu mamri eta wali, teu mamri eta kiai komo kiai sakuping. Wah, seren ta manggeus. Atuh komo lurahna ta manggeus. Oh, geus tah mamotokodimin ka neraka ge ta mah. Ieu mah bakal mah anu luar biasa ieu. Ngegeter kabeh ge neraka berhadapan jeung kenyataan ieu. Mantap Kang yang Nabi Isa ge nyarieta. La ilma lana innaka anta alamul ghuyub. Gusti ngakeun sadaya-daya mangga ada aya catetanana Gusti. Tanya Rokib, tanya Ati. Mangga abdi mangis teu bisa nyarita beusi kacaletot. Isa Il qala Allah waktu nyarita Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa, maksudna didongengkeun bakal ieu teh padahal mah engke di akhirat, didongengkeun nu bakal terjadi di akhirat ka urang supaya umat-umat Katolik, Kristen, Protestan termasuk umat lain nyahoeun kejadian-kejadian nu bakal ditanyakeun jaga di yaumul kiamah. Masyaallah. Dibacana kuari dimensi pikiran urang ke alam akhirat, alam hisab, alam mahsyar. Ieu teh keur dicaritakeun di alam mahsyar, urang bakal nyaksian. Dicaritakeun kuari abeh nyaeun tateta. Bangsa Katolik, Protestan, Kristen di samping eta supaya umat-umat lain ge nyaeun Kanjeng Nabi Isa bakal dipanggil ku Gusti Allah, bakal ditanya jeung dicaritakeun keistimewaan Kanjeng Nabi Isa. Padahal Kanjeng Nabi Isa lain pangeran. Iyalah dicaritakeun kuari kurang. Padahal mah ieu nyaritakeun jaga nu bakal terjadi di yaumul qiyamah. Untung urang ngaji alhamdulillahirabbil. Jadi nyaho geus pikiran urang kuari ulah mikiran dasi. Ulah mikiran sapatu herang. Ulah mikiran jas, ulah mikiran samping, ulah mikiran jabatan, ulah mikiran pamajikan. Ulah mikiran anak, kuari teh urang ngahayal, ieu teh di mahsyar. Jadi geus gadahar uduk oh masalah guys. Di mahsyar ieu. Ya Allah. Direnung historikal mah alam teh mulyana Baitullah, mulyana para malaikat termasuk malaikat Jibril. Kemudian direnung deui ku para waliullah mah Baitul Maqdis, direnung deui neraka, direnung deui surga, direnung deui mizan, direnung deui jembatan Shiratal Mustaqim, direnung deui ketika orang di BAP. Renungan-renungan etalah anu membuat dorongan ka batin seseorang nu ngerenung supaya bangkit semangat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mun henteu direnung urang kos urang kieu bae. Geus urang mah atuh kuari mah ngadengekeun renungan-renungan para wali-wali Allah. Anu geus jadi nya nama deuketna jeung Gusti Allah teh renungan manehanana ku urang dibaca oh kitu. Januturkeun mah hese aya qanaahan, aya zuhudan, aya uzlahan. Kemudian ku urang teh tadi deuleu merenung ka zuhudna para wali, qanaahna para wali, tawakalna para wali. Beuh hese jasa lantarannya lama keur carita zuhudna bae nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan saha jelemana satangerang coba ulah budak sakola geus sama sakola mah ngeueuh jurusan kiai ben wae jurusanna eueuh hiji-hiji aja nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan kitu coba temu moal bukan naon tugas kitu moal eta urang cisoka tong ngomong bukan naon tugas kitu mah. Ieu mah hendeuk lain nyaritakeun bogana naon, hendeuk nyaritakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta cenah dahar, mun masih keneh mikiran dahar, sia ulah make norekat-norekat. Cicing sia ditu ngejedog tu ngojeg sia. Mun masih keneh nyaritakeun dahar, nginum, ngojeg di ditu ulah nyaritakeun torekat.
nyaritakeun tarekat badeg pepegatan jeung dunia. Emang dititah ulah loba omong sia disaekeun sia ku aing. Can datang berarti ilmuna. Can datang dahar mah nu ngaturna Allah lain urang, nginum mah nu ngaturna Allah lain urang. Urang mah dititahna ge ibadah ka Gusti Allah. Cak Gusti Allah laksanakeun hak sia ibadah ka aing. Urusan rezeki aing nu ngatur, ulah sok bilu-bilu urusan aing. Sia mah aing urusan aing ku sia dipilu-pilu, aing urusan sia teu dilaksanakeun. Tolol sia. Urang lamun dikitu-kitu di akhirat, maju. Geus rarasaan teh rarasaan aing neraka. Geus boga nya ge rarasaan asana. Sabaraha taun dia hirup di dunia? 60. Pake naon? Lolobana hirup di dunia? Dagang. Hasil dagangna? Pake meuli sawah. Hasil sawahna? Pake kawin ka karaon. Cek malaikat tuh ayo makanan gua ayo. Malik, cek malaikat Zabaniyah. Malik, hiji mangsa urang ya, jahanam bukakeun jahanam. Sia di dunia 60 tahun tulisan salat mah saeutik jasa ngan lebaran doang. Ieu lobana sia dagang bae, dagang pandagang mah urusanna eta mah rezeki. Urusan rezeki mah pan Gusti nu Allah nu ngatur. Cak Gusti Allah ge rezeki mah aing nu ngatur. Wa man dawatin fil ardi illa Allahi rizquha. Teh setiap nu kumalangang di dunia boro-boro jelema cacing. Allah nu ngarizkian. Tuma Allah nu ngarizkian. Sia geus ikut campur urusan Allah, urusan sia salat sagala puasa henteu. Set jabannya seret. Seret geus ulah loba omong temen nu geus. Seret. Diseret. Cek majikan ke haji dadah cek haji sial dadah sia gege waktu udah di BAP ya sia aduh dah eta urang lamun inget kadinya Masya Allah ndeu kumaha nu mantak direnung ieu keur cai renungan para wali teh ngarenung mun aing di BAP disaksian ku manusia triliunan ke nu nga BAP na malaikat perintah Gusti Allah salah neraka. Beuh, ieu aing hirup coba eta hana sugih henteu kadaan. Lamun sugih onaman cara batur seubeuh di dunia pan aing mah nya capek mamanggul waluku. Nya capek nutur-nutur buntut kebo. Nya capek aing dahar ge nganjeng lauk asin bae. Di akhirat dia kos kieu eta renungkeun ku urang salamet moal aing sih. Masya Allah lamun urang ngarenung ka dinya ketika urang ditanya sia sok aji kan ka Cilongok sok make motor naon Scoopy menang di mana ngridit teu nyaho sia ngridit haram mun urang ngarenung ka dinya Gusti Allah meureun cilaka geus lah Scoopy jual ngridit nu gede deui. Ya Allah, ilah renungan-renungan deui urang teh kita ngerenung alam dunia, renungkeun ku urang nu amal bakal kabawa ka alam akhirat renungkeun ku urang eta teh tafakur teh ngaranna. Tafakur jeung muraqabah diaturlah ku ahli-ahlina yakni para wali-wali Allah. Jalan untuk usul ke Gusti Allah 3 hiji tafakur, 2 muraqabah, 3 zikir. Zikir mah tah mah jangan ngabenturan nafsu-nafsu urang. Zikir mah jangan benturan dong. La ilaha illallah perjalananana anu kudu dilaksanakeun ku urang. Zuhudna, qanaahna, tawakalna dan lain sebagainya. Ai sakadar zikir doang mah zikir. Watuh urang ge aing ngariung ka dulu cau ampuna gede panjang zikirna. Mun cau nu laleutik teh cau naon kana? 11. Zikirna 11 bae cauna ge laleutik ieu mah. Eta zikir urang. Tapi masalah emang datang kadinya tuh terus bae ngan ieu mah keur carita jelema nu murni, jelema anu berpangkat insan kamil, anu lurus ka Gusti Allah tanpa pernah melirik sebelah mata ka dunia, tanpa melirik kana jabatan, tanpa melirik kana tahta. Hiji Allah.
Ieu nu kurang rek dihawalan deh jelema nu model kitu. Masyaallah. Nah ya Kanjeng Nabi Isa dipanggil ku Gusti Allah ditanya, Ya Isa bin Maryam azkur ni'mati 'alaika wa 'ala walidayk idh ayyatuka biruhil qudus. Keistimewaan Kanjeng Nabi Isa alaihi salam di dunia ayat 7. Keistimewaan Kanjeng Nabi Isa di dunia ayat 7 sangat menonjol, luar biasa. Di luar jangkauan manusia, di luar konstatir manusia. Hese ngangan tandingna model Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Tapi kan datang ka kiwari moal aya tanding Kanjeng Nabi Isa. Maka istimewana dipuat di Al-Quran. Nu bakal kadenge kurang engke dipenta pertanggung jawaban di harapan Allah di Rabbul Jalil. Urang kuari geus nyaho keistimewana 7. Hiji, hei Isa, putra lalaki Maryam, ingat anjeun kana nikmat kaula nu telah dibikeun ka anjeun jeung ka indung anjeun. Kudu disyukuran nikmat tersebut. Kaulan agung cak Gusti Allah melen mere nikmat ka anjeun 7. Hiji, Isa inget anjeun iz ayyatuka biruhil qudus. Waktuna kaula nguatan ka anjeun biruhil qudus dengan malaikat Jibril. Kumaha mang? Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Borosot Kanjeng Nabi Isa lahir tanpa bapak. Kanjeng Nabi Isa mah putra daripada Siti Maryam. Nu Siti Maryam teh hamilna diperintah ku Gusti Allah malaikat Jibril teh tah niup leungeun baju Siti Maryam. Ditiup eta mah sakadar sabab doang tampak itu ge bisa. Malaikat Jibril liup, beteungna langsung karasa hamil lah. Dicaci dimaki Siti Maryam, lompat ka leuweung tanpa bicara Siti Maryam. Lantaran Siti Maryam waliatullah. Lain jelema sambarangan Siti Maryam teh. Jelema nu murni jeung suci, nu bakal ngalahirkeun manusia murni jeung suci. Tapi samemeh kelahiranana Siti Maryam dicaci dimaki. Dianggap pezina Siti Maryam teh. Panjang dongengna nu geus didongengkeun di surat Ali Imran. Ieu manderuskeun rek caritakeun keistimewaan Kanjeng Nabi Isa nu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah. Lahir ke dunia Kanjeng Nabi Isa mah keur diayun keneh, dibantu ku malaikat Jibril bisa ngomong. Lantaran dituduh zina Siti Maryam. Kulantaran dituduh zina, orok tersebut ditanya. Begitu ditanya nyarita, Inni Abdullah atani alkitab. Kulama hamba Allah nu dibere kitab ku Gusti Allah, Injil bakalna. Hamba Allah hiji. Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu di ayunan? Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu nyana aya di buayan? Keur manehanana jadi orok. Biruhil Kudus, malaikat Jibril jadi pendampingna. Dioyagkeun ku malaikat Jibril sungutna, lisana. Dibere bisa ngomong hakikat nama Gusti Allah anu nyandingkeun malaikat Jibril ka diri Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Kadenge inni Abdullah atani alkitab. Kadenge ku masyarakat. Hiji. Nomor kaduana, engke bakal nyarita deui nu sarua bahasana wakahla setengah tubuh. Ieu ayat wakahla nandakeun yufidu nuzulahu qabla sa'ah, bakal turun deui Kanjeng Nabi Isa memeh kiamat. Lantaran aya bahasa wakahla. Wakahla teh umurna setengah tubuh. Kanjeng Nabi Isa waktu diangkat ke langit ku Gusti Allah, dikejar-kejar ku Yahudi, umurna 33 tahun, 3 bulan, 3 poe. Itulah Kanjeng Nabi Isa disalamatkan ku Gusti Allah, kuari aya di luhur langit.
tanda ayana di luhur langit ketika junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj pendak sareng Kangjeng Nabi Isa alaihi salam aya keneh di luhur. Masya Allah. Jag-jagwa ringkas tah Kangjeng Nabi Isa diangkat ka luhur langit disalametkeun ku Gusti Allah nu dongengna geus dicaritakeun dina surat Ali Imran. Ayalah jelema anu akur jeung Kangjeng Nabi Isa atawa anu persis jeung Kangjeng Nabi Isa dibunuh, disalib, dianggap Kangjeng Nabi Isa. Pecinta Kangjeng Nabi Isa disalib. Nu kuari kieu bae teh tadi salib teh make calana-calana aja. Nu dianggap pangeran eta teh lain Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa naik ke luhur langit diangkat ku malaikat Jibril. Yelah ta ayatuka biruhil kudus. Ai nguatan ka anjeun cak Gusti Allah. Hai Isa. Dengan dibarangi ku ruhil kudus tu kallimun nasa fil mahdi. Anjeun bisa nyarita waktu keur di ayunan. Wa kahla anjeun bisa nyarita anu sarua bahasana. Ini Abdullah ataniyal kitab ketika anjeun diturunkeun di langit ke dunia engke di akhir. Bakalna dunia kacau balau anu luar biasa. Di mana-mana huru-hara, sekup lati mimiti sekup keluarga, RT, desa, kecamatan, kabupaten. Wah, tuntutanana macam-macam, ekonomi lah, tuntutanana politik lah dan lain-lain macam-macam. Antara negara ribut, walut dunia. Islam terpepet, anu bener-bener hayang nyalametkeun agama lumpatlah ke Mekah. Tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah, Mekahna sekitar haram bakal dilebaran kuari geus mulai. Apapun yang terjadi milik siapapun cak raja ini harus dijual, dibeli ku raja, dilebarkeun kuari geus terjadi. Madinah dilebarkeun. Ieu teh nama nyaho atau teu nyaho kana riwayat eta nu dijelaskeun ku Kangjeng Nabi bakal kos kitu bae. Engke di negara masing-masing Indonesia, Malaysia, Thailand dan berbagai negara kobo nu deket mah di Timur Tengah, Iran, Irak, Turki, Pakistan, India, wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol, hatta di Amerika dan lain sebagainya datang ke Mekah nyalametkeun agama. Kebenaran kayak pemerintahan teh deui membuka lebar-lebar. Geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing. Kuari mah masih hese kene urang jeung igomah di Mekah. Baheula babari kuari hese engke babari deui asup ka Mekah teh untuk penyelamatan agama, melindungi Baitullah dan lain sebagainya. Engke bakal cari cing di Mekah. Engke menunggu manusia adil Imam Mahdi. Kenu bakal didongengkeun di Qurtubi turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah. Ialah Dajjal. Turun Dajjal teu kuat Imam Mahdi. Turunlah Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa engke turun, sanggeus turun ke hararudang nu aya dina surat Kahfi yakni Ashabul Kahfi. Buksal mina tamliho martunus saribunus dunwanus saribunus kapyar kapsatak taeta kabeh hararudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kangjeng Nabi Isa alaihi. Cek sakaulna lain kitu. Iya Imam Mahdi heula lantaran memehna Dajjal heula. Dajjal teh pohara jasa bisa hiber ti Amerika ka Indonesia kamari bakal karak David hungkul. Engke mah bisa hiber ti Amerika ka Inggris, ti Amerika ka Jerman, ti Indonesia ka Arab, hiberannya nama naon nu dicekal jadi emas, leungeun ka tuhu bakal jadi surga, leungeun keca bakal jadi neraka. Nyana ngaku-ngaku pangeran, asal teu percaya dibunuh ku nyana, asal teu percaya dibunuh. Mending dibunuh teh ngan saukur dibunuh mah, dibunuh, diusap, dihudangkeun percaya henteu si aing pangeran. Jelema kualut kabeh sujud ka Dajjal, kuari mah kakarak sujud ka atut doang. Engke maka Dajjal ujianana. Dajjal disujud, oh iya pangeran teh, hayang duit, cekel, yo, hayang emas, cekel, yo. Ujianana naon kebutuhan urang. Cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai, gabang, cai, hujan, maju. Turun dirinya. Wer. Ditanya, cukup hujan? Cukup hujan cai cukup. Eureun sia hujan. Endeu kumaha deui.
Endeu kumaha deui kuari mah kakarak invest daging bae ge sarujud jelema. Kakarak bunga bang bae ge sujud. Kiai nu haram-haramkeun dicaci dimakitkeun teuing aing mah kerasa siang kamu disidang di hadapan Allah. Aing geus sampaikeun ka sia. Tapi awas ya. Kuat henteu sia nang tangan siksa Allah. Nah, ieu kuari geus sararujud kana kos karar itu. Jabatan disujudan tanpa jabatan moal dahar murtad sia. Maca 2 kalimat syahadat. Kuari geus mulai diacak-acak engke mah dajal langsung. Nah, tidinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara Ashabul Kahfi nu aya di Yordan, dibuka ku Gusti Allah. Blak. Buukna bakalna 2 kali lipat tangtungan manehanana. Buajang tuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus. Zaman Raja Dikianus ada ribuan tahun. Wah, buukna panjang, kukuna pararanjang. Kumisna pararanjang. Pan hirup jangan hirup atuh teh dikerut-kerut ya eueuh silet meureun di jero. Mana ting seremna tuh. Boro-boro perang urang neuleuna bae asal budak leutik mah neuleuna ge pae. Sawan atuh boro-boro neuleun nu eta. Urang neuleun nu aya di urang bage bukna rada jabrik setik kumisna panjang matana beureum janggotna kitu. Malotot budak leutik sawan. Atuh komo ieu ribuan tahun. Panjang. Dikucir ku jana godi. Kumis warna ranjang. Yang mata puru. Nyebut kalimah la ilaha illallah. Asana kafir ge kafir. Kapaksa tak kusieun. Kapaksa kusieun aing mah neuk syahadat bae urang sieun. Melawan lah. Ayeuna ngajungkel. Beak geus dajjal turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Anu dibenteng ku Dzulqarnain nu aya dina surat Kahfi. Raja sadunia 2 Islam teh. Hiji Raja Dzulqarnain nu pernah ngabenteng laut. Nomor kedua Kanjeng Nabi Sulaiman alaihis salam. Raja kafir ge sadunia 2. Nomor kahiji Raja Namrud. Nomor kedua Firaun. Jadi sabanding bae tah. Firaun dinasti Firaun terus datang ka kuari dinasti Firaun. Datang ka kuari dinasti Firaun 1, Firaun 2, Firaun 3. Ah, kuari ge Firaun nu kasakean lah. Melain Firaun mah moal dibom Irak, melain Firaun mah moal dibom atuh kitu Libya, melain Firaun mah Firaun dinasti Firaun dilanjutkeun. Termasuk dinasti Islam ngan kedinastianana geus dikaburkeun. Diganti padahal terus baik. Nah ieu engke kakarak turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Berjuanglah Kangjeng Nabi Isa. Bahkan kawin Kangjeng Nabi Isa di masa eta. Mahmur dunia teh, kamakmuranana geus sasa dicaritakeun. Jelema syahadat kabeh, jelema Islam kabeh, jelema iman kabeh. Ieu bakal tah ieu dalilna ke panjang dongengna deui. Ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun. 3 bulan 3 minggu 3 poe. Turun deui nyarita nu sarua. Kok bisa sarua kitu? Ayat tukabiruhil kudus cek Gusti Allah. Aing teh geus nguatan ka anjeun melalui Ruhil Kudus. Jibril selalu ngabarengan anjeun. Ingat anjeun Isa. Hiji nikmati Gusti Allah eta. Nikmat kedua wa idzalam tukal kitab wal hikmata wat taurata wal injil. Ingat Isa ketika maneh rada gede begitu maneh asup ke berbagai pendidikan anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan. Kanjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan eueuh guruan. Begitu asup ka madrasah guruna geus dikanyaokeun Pak Guru nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu kagetan guru jeung Pak nyahoeun balik isukna kitu gede. Begitu asup deui ka majelis dicaritakeun guru poe ieu nu rek dicaritakeun teh nu rek disampaikeun ka murid anu poin kadua anu poin katilu anu cipari budak jagoan kieu diantepkeun geus coba katilu kali ge kitu keneh
Terus coba nulis bisa sorangan dek nulis naon me, nulis bahasa Arab, nulis bahasa Suryani, nulis bahasa Latin, nulis Cina, pakai sejasa Cina mah. Cina mah sejasa nulis. Cak urang mah sugan teh berkembang orang bahasa. Tulisan teh sugan mah kembang ros. Orang kan tulisan. Eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu. Aya deui urang mau mah teu ka harti. Orang kunyana ge teu ka harti yeuh. Ka eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae jana teh paham bisa ngarti. Ya Allah ya Rabbi keistimewaan Kangjeng Nabi Isa lain lalawara. Bahkan nyaon nu diayakeun nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu kageteun jelema jiban bisa nyaho kitu Isa ieu. Ya Allah ya Rabbi wa iz 'allamtukal kitab. Ade mana? Di jero naon pesak anjeun kantong anjeun tah aya kertas 2 lembar tulisanna tulisan Arab bahasana nu dicaritakeun anu kageteun panjenengan kageteun wah isa lain sambarangan jelema cenah ieu mah ieu na ieu wa id 'allamtukal kitaba wal hikmah jeung hikmah kajadian-kajadian isuk bakal nyaho Kanjeng Nabi kajadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho bulan hareup geus nyaho katukang dicarita-caritakeun berhikmah artina jujur jasa adil jasa pas jasa caritaanana jeung kenyataan hikmah aran lamun nyarita isukan hujan tepat bulan hareup bakal terjadi anu tepat jasa hikmah ngaranna di benak hati anjeun teh tah aya terselimet ka dieu mang ka dieu kunaon di jero hati anjeun ku kula ka jero aya naon hayang kawin jeung urang Subang nya oh sia sok ngomong aya mah Masya Allah eta teh nang Gusti Allah ingat Isa ketika maneh ku kaula dibere nyaho urusan tulisan nulis naon bae maneh nyaho urusan hikmah maneh nyaho bahkan wat Taurat wal Injil kitab Taurat maneh mapan nyaho maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ka kitab ka Kangjeng Nabi Musa mah eusina sakean dibacakeun ku Kangjeng Nabi Isa teu pernah belajar Kangjeng Nabi Isa tapi bisa Masya Allah urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae geus jang ngajina nundutan bae teu bisa-bisa aduh masalah sih masalah lajar aja suka mal ngaji Allah sih mal ngaji beki bodoh atuh sia sakitu ge ngaji bodoh komo teu ngaji anggeus sana tuh waz-zabur jeung kitab Zabur nu turunkeun ka Kangjeng wa Taurat wal Injil berikut Zabur ge nyaun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis gidog kabeh jelema di saat eta angkat topi kabeh ka Kangjeng Nabi Isa bingung kabeh menghadapi Kangjeng Nabi Isa lantaran keistimewaan pohara leutik keur di ayunan bisa ngomong engke ngan engke mah engke bakalna geus jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkeun engke engke di zaman mantes zaman Imam Mahdi engcan kalaksanakeun ieu wakah lama nomor kaduana Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa tulisan-tulisan bisa nomor katiluna nyahuun kana isi kandungan di jero hate manusia bahkan tulisan-tulisan jeung nyaritana tepat sangat berhikmat jujur adil moal aya mungkir ka ucapan Kangjeng Nabi Isa nomor selanjutna apalin kitab Taurat apalin kitab Injil kitab Zabur komo Injil mah pohara jasa geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam mana deui keistimewaanna ingat Isa sakusi Allah wa id takhluqu minat tini kahayati at-tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran biizni Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar
Manuk manyar ya sia ka manuk manyar. Teu nyarahoeun sia mah manuk manyar mah. Mun musim panen baheula lolobana manuk manyar. Manuk manyar teh resepkeunana jeung ayana ku Gusti Allah entah mah saat-saat geus barareukah. Tah eta teh babarengan jeung manuk peking. Nu mantak di sawah teh aya bebegig. Eta teh jang nyingsilnan manuk manyar jeung manuk peking. Si sabab teh nyaho apa? Ya sia mah pabrik nyahona. Oh, engke di kitu-kitu di oyak-oyak guprak manuk hiber. Tah manuk manyar teh tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah teh manyar. Manyar kuari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar namanya teh eta kene. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukeun manuk. Dibentukeun manuk begitu-gitu aju ku Kangjeng Nabi Isa ditiup. Begitu ditiup hiber bisa sasada coba eta. Lempung dibentukeun manuk ditiup hiber jadi manuk beneran. Pan eta lain bantrak-bantrakeun. Nu mantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon karena itu. Tukang ngangon ge nyokot lempung nu hideung dimplem-plem aja di bolongan ditiup ngan teu jadi manuk. Sasada doang tui di bolongan kiri katu nggak dikitu-kitu cek jana mah pajar manuk berenana puguh eta mah lempung kene nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampean. Aya dongeng naon kana eta patani baheula teh aya dongeng naon pangangon teh wasak yeuna tina lempung mun rapi gitu-gitu ku jana aju ditiup di bolongan pinter jasa. Dibawa ka imah kolotna ngamuk. Ulah dibawa ka imah, ulah sok ditiup pos situ. Kunaon? Sok eueuh beas di imah. Gabah sok epek siap carekan kana mun mawa olah olie. Eta ka imah bangsa nu nu karar itu tah, bangsa suling, bangsa olah olie anu dina naon garang-garangna? Kitu trompet termasuk manuk nu harus carekan ngomong. Pijeun, kunaon? Ye, gabah hepes ya, moal aya eusian. Atuh kuari mah atuh penekul sekali itu dibawa ka imah, mata eueuh gabah. Gabah, suling dibawakan ka imah, gitar dibawakan ka imah. Baheula mah anti imah diasupan ku nu geus kitu. Mata budak angon teh neundeuna ge jauh ti imah beusi dicarekan ku abah. Kuari mah abahna suling sia ka mana coba aing nyobaan. Ye tolol bapak. Beda zaman kamari ieu. Zaman kula leutik jeung zaman ayeuna jauh bedana masyaallah zaman murni. Budak nenden olah-olie, nenden suling, nenden mamanukan ge embung di imah. Embung di imah di saung bae, di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop. Kunaon diteu nana beusi ka nyahoan ku abah. Budak kuari mah talokop ge teh nyahoan. Talokop teh talokop awi. Nenden di dinya beusi ka nyahoan ku abah, ku emma sok nyarekan. Isuk-isuk kakarag ditempo deui jujur jasa budak baheula. Masya Allah embungin mawanu kitu ka imah besi teu dahar cek nanti. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyeun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran. Tongkon ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh? Tambah deui keistimewaan anu nomor kalimana Watubriul kaopatna watubriul akmah wal abrasa biilni. Bisa nyageurkeun anu buta, bisa nyageurkeun nu lampang, nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicageurkeun lampang nu sampai ka ayeuna eueuh obatan ku Kangjeng Nabi Isa mah diusap doa. Aya jelema buta usap Kangjeng saya muka. Aya jelema lampang corop usap aya jelema kitu nu sok baruntung danan ngaran-ngaranna lepra kusta lepra usap cager. Mau nyeri huntu mah di deuleu doang cager. Nyeri huntu mah geus asal di dieu geus cager we. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Masyaallah. Paling dahsyat deui nomor kalimat wa tukhrijul mauta biizni
waktuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam bisa ngahudangkeun jelema nu geus maot nu geus puluhan tahun ratusan tahun ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ieu teh alat mujizat jang tablighur risalah supaya umatna iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa teh utusan Allah dibere keistimewaan. Coba Isa mun bener maneh Rasulullah tah kuburan coba tah ulah nyieun manuk geus nyieun manuk mah jadi emplek-emplek itu kadeule tah di jero kuburan hudangkeun. Teh Kangjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun maneh iman kami. Ditepak doang Kangjeng Nabi Isa. Ya sahibal maqbarah. Gum biidznillah. Bukannya nah. Nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika. Nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 tong teng. Eta kabeh gideung we beu, Isa sihirna pohara amat sihir tuh. Padahal mah eta teh mujizat. Coba tanya. Cek kaumna ditanya, "Hei, menanta saha anjeun?" Abdi hirup di zaman raja, di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Pagawean naon anjeun baheula keur zaman Kangjeng Nabi Daud? Ulama leuk nyaingan Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud mah suarana bagus, aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan, kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kangjeng Nabi Daud. Mane iman teu ka Kangjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kangjeng Nabi Daud. Kumaha masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tah mah. Coba balikeun deui, dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui. Balik deui ka jero sok nutup deui kuburan. Masya Allah. Diiring-iring deui ka Kangjeng Nabi Isa. Coba cek kuburan nu ieu teh kuburan ieu. Kuburan sada. Mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman. Iman. Beneran, benar. Wari atuh coba maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Engke, hudangkeun heula. Dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ya sahibal maqbarah. Gum biidznillah. Hudang dengan izin Allah dan iradat Allah. Blak muka. Assalamualaikum ya Isa. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi Isa, "Man anta?" "Ana Yapis ibnu Nuh." Kuring ia adalah Yapis, putra daripada Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah, kurang kumaha. Cek kaum lagi balikeun deui. Oke heula cek Kangjeng Nabi Isa ditanya heula. Anjeun nyaho ka kula? Nyaho. Saha kula? Isa alaihi salam. Kula teh sebagai naon? Rasul Allah. Saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat, lamun jelema teh iman bakal cilaka. Ulah kos kitu, balikeun deui ka kuburan. Wah, nu bae dah wah blon. Masya Allah, cek Kangjeng Nabi Isa irji biidznillah balik deui ka jero kubur. Loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa tetep bae teu iman. Sebagian kecil nu iman. Ya Allah. Ilah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihi wa iz kafaftu bani Israil anka irjitahum bil bayinat. Ingat Isa, anjeun waktu dikejar-kejar ku Yahudi ketika anjeun nyampaikeun dakwah, ketika anjeun nampaikeun risalah titah ngimankeun ka aing cek Gusti Allah. Itu di akhirat. Maneh teh titah nauhidkeun ka aing jeung titah percaya ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai rasul aing. Kemudian anjeun ngaluarkeun berbagai mukjizat-mukjizat ti aing. Tapi geuning umat-umat Yahudi mah tetep bae mempertahankeun gede huluna. Tidak iman ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai utusan aing. Endahan dikejar-kejar anjeun teh. Pan anjeun teh dikejar-kejar. Begitu deuk beunang pan anjeun diangkat ka luhur langit. Aing pan eta cek Gusti Allah nu nahan ti kejaran Bani Israil. Yahudi nu rek ngabunuh anjeun. Ingat iz kafamtu ketika aing nahan Bani Israil ka Bani Israil anka terhadap anjeun. Hina amu ketika eta Bani Israil dek ngebunuh anjeun. Ijtahum bil bayinat ketika anjeun menyampaikan risalah ka manehanana dengan berbagai mukjizat. Faqala alladziina kafaru, kumaha cek jelema-jelema nu kafir. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun mubin.
jeung Yahudi nu kafir kana karasulan Kangjeng Nabi Isa ngomong nage inti aya haza anu ku anjeun disampaikan berbagai mukjizat ieu mah teu aya laon illa sihrum mubin sihir ieu mah Isa. Dina hadis dina ayat lain mah dicaritakeun illa sahirum mubin ai sahirun mah isim fa'il ai isim fa'il mah berarti ka Kangjeng Nabi Isa na anjeun mah pasihir Isa teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihis keistimewaan luar biasa Kangjeng Nabi Isa. Hiji deui wa idz auhaitu ilal hawariyin an aminu bi wa bi rasuli ingat anjeun Isa ketika kaula ngawahyuan ka kaum hawariyin maksudna mere ilham amartuhum ala lisanihi aing marenta ka kaum hawariyin atas lisan Kangjeng Nabi Isa supaya minu bi wa bi rasuli ariman anjeun ka kaula yane ka Gusti Allah jeung ka Rasul kaula dibere ilham qalu ngucapna kaum hawariyin teh kumaha amanna washhad bi annana muslimun kaum hawariyin teh pengikut-pengikut Kangjeng Nabi Isa ashabu Isa wa khawasu pengikut Kangjeng Nabi Isa anu kuat imanna ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam anu dibere kaleuwihan kaistimewaan terus tutur-nutur Kangjeng Nabi Isa iman dibere ilham ketika kita iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Isa nyana ngomongna amanna kami iman ka Kangjeng Nabi Isa iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kemudian wasad saksian ku anjeun Isa bi annana muslimun kami mah jelema nu muslim iman ka anjeun iman ka Gusti Allah jeung iman ka anjeun saeutik kaum hawariyin teh nu ngabantu kana kalangsungan dakwah Kangjeng Nabi Isa alaihi kumaha eta cek kaum Nasrani dulur kebehan. Ingat tiba heula datang ke kiwari asana zaman mencatat eueuh duana manusia model Isa oro keneh bisa ngomong lahir suci ti wanita suci Maryam alaihi salam barijeng tanpa bapa kesucianan nu luar biasa kanyahona mulai ditulisan berbagai tulisan jeung rahasia-rahasia hikmah Injil, Taurat, Zabur nyawan moal ayat tanding manusia model Isa. Kemudian nyana bisa nyieun hewan, bisa ngudangkeun jelema nu parareh ratusan tahun, ribuan tahun. Bahkan keistimewaan nyana bisa hiber, bisa nyiples, guys. Setelah Isa tidak ada, sekarang kita nobatkan rame-rame bahwa Isa adalah bukan manusia, tapi Isa adalah Tuhan. Setuju? Cakaumna setuju. Ulah letik-letik atuh saya setuju na. Begini. Dengan keistimewaan Isa, mulai dari kelahiranana sampai kanyana dakwahna istimewa moal aya tanding ti baheula. Dan sejarah mencatat sampai kiamat pun tidak akan ada bandingannya Isa alaihi salam. Kita nobatkan Isa sebagai Tuhan. Setuju? Setuju. Maknya pangeran dinobatkan ku manusia. Otak pikir. Aing memang Isa pangeran saha. Maknya manusia, Isa manusia dilahirkan hanya jadi pangeran. Tekar. Ayat teh yeuh saking keistimewaanana bisa ngahirupkeun nu paeh bisa nyieun manuk dihirupkeun dan lain-lain sebagainya hikmah nu geus nu encan bisa kanyawan ku Kangjeng Nabi Isa ja lukis kieu mah adalah pangeran kita nobatkan Isa adalah Tuhan pembantu Isa Rohil Kudus Tuhan pencipta alam Tuhan Allah Tuhan tiga Tuhan Allah Ruhul Kudus Jibril dan Isa tiga menjadi satu Tritunggal
Tiga, tunggal satu, tiga jadi satu. Itu adalah Tuhan. Kuari diganti 3 in 1. Sampo. Masya Allah. Ini baraca ya ke orang Kristen ya keistimewaan ya. Nu paling pakai dalil. Adu kekuatan yang Islam di Amerika. William mengatakan tidak ada manusia seperti Isa. Sebab mana manusia yang bisa membangunkan orang yang telah mati. Padahal Tuhan Syekh Abdul Qadir lebih dahsyat tibatan Kangjeng Nabi Isa. Lamun Kangjeng Nabi Isa mah ngahudangkeun jelema. Gum biiznillah. Kang Syekh Tuhan Syekh Abdul Qadir mah lain kitu. Gum biizni. Tandingan ku sia. Tuhan Syekh Abdul Qadir Kangjeng Nabi Isa mah gum biiznillah. Hudang dengan izin Allah. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah aing moal make biiznillah biizni aing mah. Gum biizni. Hudang coba eta. Jang nandingan Kangjeng Nabi Isa besi dianggap Tuhan Allah nyiptakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu matak di break up teu meunang. Berkumandang Tuhan Syekh Abdul Qadir ajaran-ajaranna di berbagai daerah. Naon sebabna? Sebab Kristen bakal kaledek. Lamun itu mah seorang rasul. Syekh Abdul Qadir mah umat daripada Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi urang mah beuki leuwih pohara mun daekeun. Umatna bae gumbinilah. Gumbini gitu. Lain biinilah deui. Masya Allah. Nah, cek William tidak ada manusia seperti Isa. Sebab burung diciptakan dari tanah buburungan ceknya. Buburungan. Mamanukan. Siapa buburungan? Heran aing hese teh bahasa Melayu segala buburungan. Teu kan urang mah mamanukan, ayeuna mah burung-burungan. Henteu menang buburungan. Salah tamun buburungan, burung-burungan. Aing mata kararese bahasa Melayu mah teu hayang aing lah. Kecuali aing bahasa Melayu nu internasional bisa. Aing kitu mah bangsa Melayu cengkareng, gondrong, bolang, teu hayang aing mah. Teu hayang mata aing teh dikembangkeun ka situ. Yo, gua cariin lu aigok di sini. Eta mah ka aigok, masyaallah. Ka hayang urang mah ulah make aigok. Kan aigok mah Sunda. Ya, lu kemana ayah yo? Lu enggak ada gua, enggak lihat-lihat lu. Kemana ayah? Ya, dari tadi gua di sini. Iya, gua enggak kelihatan. Ya, cuma ke pasar doang sebentar, sepatan gitu. Bahasa asal geus kos itu sepatan geus teh. Tapi lamun gondrong lain deui. Kumaha? Apa? Kumaha tong? Apa ini? Lu dari mana tong? Oh, dari sono keceng jasanya cepat. Sakumaha kereta bis wae. Masya Allah. Cepat jasa. Masuk tong. Hah? Masuk tong. Hah? Lu sama siapa tong? Aduh, aing mal deui ngobrol jeung nini hese. Di gondrong mah hese jasa jeung nini nu baheula teh. Waduh, cepat jasa. Gondrong mata aing teh hayang aing malah gondrong kos kitu jasa. Cepat jasa. Nu ngomong sok ngadeg marah bae pan. Mentek nulis hayang aing mah. Betawi ya, dia Betawi lain. Nuantak ulama bisa ke Indonesia, na intelek bisa. Ngan cilok dipake, jadi pohon deh. Itu tadi ayah buburungan gitu kan. Orang apa ngenahin, mamanukan, ngenahin kan. Tapi kan di Indonesia mah lain buburungan, burung-burungan. Sabodoh lah kumaha bae. Cek William. Tah bisa nyeun mamanukan tina taneuh kemudian ditiup jadi manuk beneran. Saha? Eta mah henteu kudu Kanjeng Nabi Isa. Kipalak baheula Kipalak Bogor anu tadi diasupkeun ka botol teh tak Kipalak tah. Nu Soeharto Soekarno teh datang bae ka Kipalak. Soekarno ira hayang datang ka Kipalak. Masya Allah. Batak dibere ilmu na ku Kipalak. Soekarno teh termasuk ti Ki Hairun lain leutik-leutik jelema Kipalak. Lantaran bisa asup ka botol eta manuk dicekel ku nyana batu. Dikir-kir bisa jadi manuk. Kipalak kata komo atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung kitu pucuk umun rawayan boga ilmu pucuk umun teh sadeuleu matanya bisa hiber eta ilmu pucuk umun
dites ilmu pucuk umun mah 40 imah, lamun geus bisa nyebrang 40 imah eta berarti geus lulus. Kumata kuari dirawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu pucuk umun ngaranna. Jang leng-leng nyaritakeun ngetes ilmu pucuk umun 40 imah. Deule hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh. Engke ka ditu deui satungtung deule sat hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ditandinganana ngadu kotok, itu mah kotok geus jago menang male. Sedengkeun Maulana Hasanuddin mah pan teu mawa kotok da kotok jalak biasa. Cilak-cilak Maulana Hasanuddin. Leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ye. Balokeng bae di kieu-kieu. Hei balokeng, sia jadi kotok jalak berem. Poh. Hebat. Atuh boro-boro Kangjeng Nabi Isa Syekh Maulana Hasanuddin nu belah dia putra daripada Syekh Hidatullah bisa nyiptakeun kotok jalak berem ti balokeng. Takarak manuk manyar temlah kecil nama gos kitu mah tuh. Balokeng. Begitu diadukeun atuh balokeng mana eleh. Atuh deuk kumaha elehna aja balokeng nyinganan atuh. Tinggal Syekh Maulana Hasanuddin mah mantep biasa ye kotok teh cenah ieu. Atuh batur mah teu jarahoeun pan nyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajeun kumaha ge. Bener bae lantaran nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat badasar. Tadi tukangan Banten aya kadinya tanu rame. Ya oke. Geus balik. Nu eleh, nu menang. Tarung kedua kali bingung. Ngelehkeunana kumaha aja lain ilmu leutik-leutik ya ilmu pucuk umun teh. Nah, aya Ki Soleh Gunung Santri asistenna. Waalaikumsalam. Bangun puyengkeun amat. Jeung bingungeun amat aya naon Sultan? Pan urang Jumat pas asar rek kado kotok di ditu. Ai si eleh. Ulah bingung cik Soleh tuh bagus Soleh. Ai gitu sia boga kotok. Henteu. Pana tuh bisa ngaulah bingungan, ulah bae jadi kotok. Bisa sia, bisa. Coba buktikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bi'aunillah wa bi. Mali teruskan gua aing. Sia tah direkam sia. Aya babacaanna. Bi'aunillah wa bi qudratillah wa bi terus. Bismillah doang babacaanna ulah napas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bi'aunillah wa bi qudratihi wa bi iradati dan lain sebagainya. 9 moal diteruskan. Sia mah emang kitu bae ngajina. Guguruna embung. Coba cek Sultan. Brek, jadi kotok ngan kuari mah jalak hejo. Tadi jalak beureum balokeng. Atuh pan balokeng mah beureum. Kuari mah jalak hejo. Cek Sultan Banten sia aja bisaan ilmu sia. Tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok di hareupeun aing. Dipencit sia ku aing. Moal cek teu bogo Soleh mah dek ngahargaan katuan we ja ilmu ge menang kituan. Oh, geus urang deui. Urang deui. Nah, geus siap we Jumat, geus sia ngarupa kotok ade. Bener bae eta salat Jumat terus langsung ka Kesultanan. Kuari siap. Asat gerang ngaru kotok. Coba kongkorok ngarada gede sorana. Atuh Soleh jeung anak atuh tah mah. Oh golongo. Jak Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lu kongkorok kieu aja. Ngadu mah ngadu wae. Masya Allah dibawa ku Tuan Syekh Sultan. Dijingjing. Ayo di kalangan geus gede hate moal eleh kotok aing. Pokona mah nu eleh baca 2 kalimat syahadat tanggung jawab kotok aing moal eleh. Cak pucuk umun ulah sombong heulanan. Kotok aing teh meunang malena bulanan tahunan. Geus bake awi buta, awi dempet. Geus macem-macem tah eta mun aya awi buta, awi dempet eta pucuk umun eta. Kepercayaanana. Wari lompat ka Cikupa, baroga urang Cikupa tolol teh Cikupa. Nah, diusap-usap make eta cak pucuk umun. Aya ngado? Wah, ear-earan atuh jelema sabuantan tumplek kabeh. Wah tuh bagus Soleh. Ngadu dah. Itu geus kongkorongok deui nyaman teh. Itu kongkorong nang tangan pan. Kotok teh pan kitu bener teh.
Atuh siapa osok ngeuleuh jing. Main kotok kabeh horenganan. Masya Allah. Nah, tidinya konggorok pas. Iya. Iya, tuh bagus soleh. Konggorok sih sekali mah. Konggorok. Kagetan urang pucuk kumun kitu amat. Asana lain suara kotok teman. Dar diadukeun. Eleh heula, lain eleh semu eleh. Kapacok heula. Wah, urang pucuk kumun surak. Sia lalam. Beakeun. Geus kagitik deui. Kakarak mulai. Atuh jelema jingan. Sepira ngalawan ku otok atuh. Sia tah eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae. Kos lain kotok teh disepak. Guliting keluar kalangan. Wah, cak pucuk umum parah amat disepakan. Wah, lain bantrak-bantrakeun lima kotok. Cekel deui kotok, diadukeun kalinya. Buah, disoekeun burak. Padahal cak langsan mah kitu-kitu deui atuh. Datang ka ucutan kieu ieu bohong. Datung geus eleh pucuk umum. Sadat. Tetep bae teh daekeun sadat sakali deui. Nista maja utama ngan teu dilanjutkeun ku Maulana Sabdin. Akhirna tetep datang ka kuari pucukum. Ieu mah keur carita naon? Boro-boro Kangjeng Nabi Isa Syekh Abdul Qadir bisaeun termasuk Sultan Maulana Hasanuddin. Balokeng ditepak jadi kotok. Syekh Muhammad Soleh ngarupa jadi kotok kecil tamah. Make jeung di pangeranan Kangjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge. Nah berarti teu kaharti ku jelema nu lurus otakna, nu lurus pikiranana, nu iman ka Allah jeung iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manya aya pangeran dinobatkeun, manya aya pangeran jajadianan, ku sebab boga kaistimewaan dipangerankeun teu kaharti. Teu kaharti sing hade. Nah ieu lah kuari merajalela Tangerang dikuasai pembangunan gerejana. Sing hade geus urang tingali di Sumarekon, tinggali di BSD, di berbagai daerah gereja maruncul. Padahal bupati na muslim. Padahal DPR na muslim mayoritas. Padahal camat na mukmin jeung muslim. Padahal lurah na muslim. Tapi kok tanda tangan nyana teh waniun 10-20 juta atau mobil ratus-ratus juta awakna dek dibeuleuh di neraka jahanam. Inggis amat aing boga lurah kitu. Inggis amat aing boga bupati kos kitu. Inggis amat boga gubernur kos kitu. Naon bedana tuh gubernur muslim jeung lain muslim? Mantak naon atuh bedakeun saeutik. Cenah kan demokrasi. Deuleuh heula lokasina geus memungkinkeun apa henteu. Harus ada izin warga yang betul-betul sudah mayoritas Kristen. Ieu mah di tengah-tengah muslim yang gereja teu kaharti aing mah. Duit lumayan, sia kabita ku duit di dunia bisa meuli mobil Avanza, bisa meuli mobil Innova, bisa meuli mobil Mercy, Baby Bem, Volvo, Lexus dan lain sebagainya. Sabarageuna ana mobil sia dikelebokeun di neraka, dipanggang sia bupati. Dipanggang sia camat, dipanggang sia lurah. Deuleuh ku sia tah ngerecekna. Sate, awak sia bakal leuwih tibatan sate ngerecekna. Ridho dengan ayana agama luar Islam. Na'udzubillah min dzalik kumaha mun anak urang. Na'udzubillah min dzalik. Mantak sing hade ajikeun anak urang ke nama santren kuari mah lain lalawar hese ngandelkeun birokrasi pemerintah hese luar biasa. Geus kuari mah urang pa bisa-bisa lantaran duit dan lumayan ti Roma duit datang ke Indonesia luar biasa. Ti Vatikan datang ka dieu luar biasa. Eleh debat nyana melalui birokrasi. Logor anu luar biasa. Nah ieu mah geus teu bisa disimpen disumput salindung. Tapi tetep bae di mana aya nu neuk ngabangun perjuangkeun batur ieu memperjuangkeun hayang atuh urang memperjuangkeun umum mantak naon. Nyana di tengah-tengah orang berjuang supaya jadi atuh batak naon urang nu mayoritas berjuang supaya ulah. Atuh gitu bae aduh berjuang datang ka lurah, datang ka camat. Nah lamun ti ditu camat dibere duit, deuk tanda tangan, urang bere golok.
Kada lho aja. Naon ya? Golok. Paranti naon ya? Paranti masjid kotok embe. Wah iya paranti masjid naon? Cek camat ulah sok itu. Ulah sok itu gitu. Gugurkeun tanda tangan. Golok nyangsang sia ieu. Teu nyaho aing turunan naon kitu ngaranna tah. Masya Allah, dia mun teu nyaho aing urang tereup. Teu nyaho sia galagat orang tereup sia, aing mah kajen teuing paeh ge sabilillah asal ulah jadi gereja. Awas sia beuheung sia urang mana sia camat? Di padieu mah bupati. Bupati da ku aing dirisekeun. Atuh ngomong-ngomong ngeulanan urang. Jang naon kajawaraan teh tah kos kitu. Ai di pabrik ku tutang katenteng. Hanya hayang jadi satpam doang golok nyangsang ai ieu diantepkeun. Hudang tereup. Hudang waru. Hudang pasar kemis. Di pasar kemis mah tilok ieu gelut dengan menangan doang. Pasar kemis mah ai gelut mah tilok ngan jadi raja eta urang pasar kemis. Nu gelut mah urang sejen. Tapi nu jadi raja urang pasar kemis, belum tah pasar kemis. Gailah cerita dinobatkan menjadi Tuhan teu kaharti karena boga keistimewaan dinobatkan jadi Tuhan. Menya pangeran dinobatkan ku manusia. Tetapi ai katutupan mah pan batinna masyaallah. Geus datang ka kuari didawahkeun kuari ge. Sing ade bisi aya nu make baju putih ka luhur hideung ka handap. Sing ade anak urang bejaan Kristen dah. Kristen, brak kiai kebenaran make nu kitu. Sing ade dah. Oh, ieu mah paingan sekupi ieu mah ya. Ndailah caritaan dina Al-Qur'an nu bakal ditanya ku Gusti Allah jada yaumul kiamah, nu bakal disaksian kadenge ku urang kabehan, urang memeh kiamat jaga geus nyaho heula ti heula, nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu kemudian dinobatkeun ku masyarakatna menjadi Tuhan, Tuhan Allah, Tuhan Ruhul Kudus, Tuhan Anak atawa Isa. Ulah urang mah pangeran mah ide. La awwala lahu wa la akhir. Awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Hiji bae Allah Subhanahu wa taala. Urang kudu percaya ka rasul-rasul Allah, percaya ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa lain pangeran, rasul Allah. Percaya ka Kangjeng Nabi Musa lain pangeran, rasul Allah. Percaya ka Kangjeng Nabi Nuh lain pangeran, rasul Allah. 25 rasul wajib dikanyaokeun lain pangeran, rasul. Termasuk Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain pangeran, rasul. Pangeran mah hiji Allah Subhanahu wa taala. Bakal nyaritakeun kahayang kaum Hawarin, pecinta-pecinta Kangjeng Nabi Isa. Anunya selalu mengikuti Kangjeng Nabi Isa ke boga kahayang mohon ka Kangjeng Nabi Isa ke minggu hareup pun teu kaburu ngabes.